لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Faslun ari ieu eta hiji fasal ngajelaskeun tentang salat anu diharamkeun ya dina waktu-waktu anu tertentu. Tahrumu haram naon as-salatu salat, tahrumu haram naon as-salatu salat allati laisa anu henteu aya. Allati laisa anu henteu aya laha pikeun itu salat atau laha pikeun itu allati naon sababun sabab naon sababun sabab mutaqaddimun anu ti heula ngaheulaan, mutaqaddimun anu ngaheulaan, sebabna anu mendahului. Jadi mun sabab mutaqaddimun berarti sebab heula nembe salat. Wala muqarinun sareng anu ngabarengan, berarti antara sebab jeung salat teh bareng, namanya sebab muqarin. Fi khamsati awqatin dina 5 pirang-pirang waktu. Fi khamsati awqatin dina 5 pirang-pirang waktu. Haram salat dina 5 waktu lamun eta salat teh henteu aya 2 sebab. Kahiji sebab mutaqaddim, nu kadua sebab muqarin. 5 tah waktuna teh naon wae tan 5 teh? Inda tulu isyamsi tegasna kahiji nalika terbitna matahari. Inda tulu isyamsi tegasna kahiji nalika terbitna matahari. Keur matahari bijil haram salat. Lamun taya sebab nu tadi. Hatta tartafi'a hingga meninggi, hingga ngaluhuran. Hatta tartafi'a hingga nepi ka ngaluhuran itu matahari. Qadra rumhin saukuran satumbak. Qadra rumhin saukuran satumbak. Satumbak itu aya nu nyebat ukuranna teh 7 hasta. 7 hasta aya oge anu mengkonversi kana meter atau kana senti sekitar 2,50 meter atau 250 senti. Aya oge anu mengkonversi kana waktu kurang lebih 16 detik. 16 detik, 16 menit. Ya 16 menit itu satu tumbak. Wa indal istiwa'i sareng nalika istiwa. Wa indal istiwa'i sareng nalika istiwa. Istiwa teh apa kemarin? Ketika matahari berada di tengah-tengah langit, namanya istiwa. Fi ghairi yaumil jum'ati dina salian poe Jumat. Fi ghairi yaumil jum'ati dina salian poe Jumat. Hatta tazula hingga lingsir itu panon poe. Hatta tazula hingga tergelincir itu panon poe. Wa indal ispirori sareng nalika koneng. Koneng teh berarti menjelang maghrib. Hatta tagruba nepika surup itu panon poe, terbenam itu. Hatta tagruba nepika terbenam itu panon poe. Hatta tagruba nepika tenggelam terbenam itu panon poe. Wa ba'da sholati subhi sareng sabada salat subuh. Wa ba'da sholati subhi sareng sabada salat subuh. Hatta tatlu'a nepi ka bijil atau terbit. Hatta tatlu'a sehingga nepi ka bijil naon asyamsu panon poe. Wa ba'da sholatil asri sareng sabada salat asar. Wa ba'da sholatil asri sareng sabada salat asar.
hatta taghruba sehingga terbenam itu matahari. Hatta taghruba sehingga terbenam itu matahari. Toh, sabadana pada pembahasan sebelumnya telah dibahas tentang waktu-waktu sholat. Jadi sholat anu 5 waktu teh ngagaduhan waktu anu tertentu. Nah, penentuan waktuna ia ditandai dengan fenomena alam. Aya 3 fenomena alam anu digunakan sebagai penanda datang dan berakhirnya waktu sholat. Kahiji adalah dengan matahari, yang kedua adalah dengan fajar, yang ketiga adalah dengan mega atau lembayung. Nah, ini orang ngebahas tentang sholat-sholat anu diharamkan dina waktu tertentu. Jadi aya 5 waktu sholat, aya 5 waktu anu dina waktu eta haram hukumna ngalaksanakeun sholat. Ya, haram hukumna. Selain diharam, teu sah sholatna. Teu sah sholatna. Nah, haram soteh lamun teu aya sebab. Ya, teu aya sebab. Atau aya sebab tapi sebab teh sebab anu mutaakhir, maka haram. Adapun lamun aya sebab, sebabna sebab mutaqaddim atau sebab muqarin, maka teu haram. Kitu. Jadi haram salat dina 5 waktu eta teh kahiji lamun teu aya sebab sama sekali. Seperti naon tah? Seperti salat sunat mutlak. Ada salat sunat mutlak kan iraha bae eta mah. Namina salat sunat mutlak tanpa dikaitkan dengan waktu, tanpa sebab. Namina salat sunat mutlak. Atau aya sebab tapi sebabna teh mutaakhir. Naon mutaakhir teh? Sebabna belakangan. Salat heula namanya sebab. Contohna naon? Salat sunat ihram. Ya, ihram heula atau salat heula? Salat heula. Salat istikharah, minta yang terbaik, salat heula atau sebab heula? Salat heula. Ya. Atau salat safar. Salat safar, salat heula atau safar heula? Salat heula. Namina sebab mutaakhir. Eta haram. Jadi haram teh lamun kahiji salatna teu aya sebab, anu kadua aya sebab tapi sebab teh sebab mutaakhir. Tah lamun sebabna anu mutaqaddim sareng anu muqaran mah teu nanaon salat dina waktu eta. Naon tah sebab mutaqaddim? Nyaeta sebab heula karek salat. Contohna naon tah salat mutaqaddim? Contohna seperti salat qada. Ari salat qada mah bebas tak iraha wae. Teu aya waktu anu dilarang keur ngalaksanakeun salat qada. Nah, qada nama qada anu fardu ataupun qada anu sunat. Ya, qada fardu ataupun qada sunat. Silahkan. Nu qada mah tidak ada waktu yang dilarang untuk salat. Iraha bae. Eta namina sebab nanti sebab naon? Mutaqaddim. Anu kadua aya sebab muqaron. Naon sebab muqaron teh? Sebab jeung salat teh bareng. Contohna naon? Contohna salat istisqa. Kan sunatna salat istisqa teh lamun aya sebab. Naon sebabna? Halodo kan itu. Ada usum hujan mana naonan salat istisqa. Nah, lalu salat gerhana matahari atau gerhana bulan eta oge termasuk salat anu bareng antara sebab jeung salat. Namina sebab muqaron. Tah, eta mah meunang. Ya. Berarti anu teu meunang salat dina 5 waktu teh naon tadi kahiji? Anu teu aya sebab, contohna naon? Salat sunat mutlak. Atau aya sebab tapi sebab nanti sebab mutaakhir. Contohna naon? Seperti salat sunat ihram, salat sunat safar, salat istikharah. Eta mah teu meunang dina 5 waktu eta. Adapun sebab anu lain maka boleh meskipun dina waktu eta, termasuk lamun salat nate ketika orang berada di tanah haram Mekah. Nah, di tanah haram Mekah mah teu aya pengecualian. Bebas nak iraha wae salat lamun orang keur di tanah haram Mekah hek bae salat. Ya, hek bae teu naon. Teu haram teu makruh. Meskipun dina 5 waktu eta.
Aya kasora Nabi, ya bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan tawfa bihadzal baiti wa shalla ayata sa'atin sya'a min lailin aw naharin. Naik berang naik penting hebat. Nah eta teh. Naon we nu 5 waktu teh kahiji. Catat nu kahiji anu haram dipake salat teh. Kahiji ketika matahari bijil. Ketika matahari terbit. Kan matahari terbit itu berakhirna waktu subuhnya. Subuh berakhir dengan terbitnya matahari. Tah dina nalika matahari terbit urang haram ngalaksanakeun salat di dinya. Sehingga salat duha teu meunang. Salat duha teu meunang salat dina waktu eta. Salat duha tadi data aya sebab ya. Teu aya sebab nu tadi nu mengiringi tadi nu perbolehkan. Salat naon tah nu teu meunang ya naon. Nu tadi teu aya sebab atau sebabna mutakhir. Teu meunang tah salat dina naon tadi? Ketika matahari terbit. Sampai kapan? Sampai matahari meninggi setinggi 1 tumbak. Berapakah jarak 1 tumbak itu? Yaitu kurang lebih 7 hasta atau 2,5 meter atau 16 menit sejak terbitnya matahari. Nah, lamun matahari geus meninggi 1 tumbak dengan pandangan mata kita seukuran 2,5 meter, maka tos boleh tah salat. Maka aya salat isyraq, aya salat duha, silahkan. Ya. Setelah matahari meninggi setinggi 1 tumbak. Lamun nalika matahari muncul atau sebelum meninggi 1 tumbak, haram salat dina waktu eta. Anu kadua adalah ketika istiwa. Naon istiwa teh? Ketika matahari sedang berada di tengah-tengah langit. Eta haram teu meunang. Matakan salat lohor iraha waktuna. Lohor iraha waktuna. Ketika matahari mulai turun kan? Mulai tergelincir kan gitu. Nah, haram ketika istiwa hingga matahari tergelincir, kecuali di hari Jumat. Hari Jumat mah teu nanaon, mulaina dina nalika matahari istiwa teu nanaon untuk hari Jumat. Ya, salat Jumat teu nanaon. Lalu yang ketiga adalah ketika matahari menguning hingga terbit terbenamnya matahari. Geus koneng menjelang terbenam kan sok koneng langit teh. Kayak teh isfiror namina. Isfiror. Matahari menguning sampai ke matahari terbenam, tak eta haram dipakai salat. Anu kaopat adalah setelahnya salat subuh hingga matahari terbit. Anu kalima adalah setelah salat asar hingga matahari terbenam. Tak eta 5 waktu anu haram dipakai salat. Kaji naon tah? Ketika matahari terbit hingga meninggi setinggi 1 tumbak. 1 tumbak itu dengan pandangan mata kurang lebih 7 hasta atau 2,50 meter atau 16 menit. Nah, lalu yang kedua ketika istiwa. Istiwa itu langit matahari berada di tengah langit kecuali di hari Jumat. Lalu yang ketiga ketika matahari menguning hingga terbenam, ya, hingga terbenam. Lalu anu ka opatna setelah salat subuh hingga matahari terbit. Nu kalima setelah salat asar hingga matahari terbenam. Tak berarti kabagi 2 waktu teh. Aya ku sebab melakukan salat, aya ku sebab waktu, ya. Nu 5 teh dibagi 2. Aya diharamkeun teh karena waktu, nu diharamkeun karena pengerjaan salat. Tah nu diharamkeun karena pengerjaan salat kahiji setelah salat subuh, nu kadua setelah salat asar. Nu diharamkeun karena waktu 3, kahiji ketika matahari terbit, kedua ketika matahari ada di tengah langit, nu katilu ketika matahari hendak terbenam. Tah, nu diharamkeun teh naon tadi? Nu diharamkeun teh salat anu henteu aya sebab sama sekali. Nu kadua salat anu aya sebab tapi sebabna teh sebab mutaakhir. Adapun anu aya sebabna selain mutaakhir eta mah meunang meskipun dina 5 waktu nu tadi. Naon tah sebab anu lain mutaakhir? Berarti sebab mutaqaddim sareng sebab muqarron. Sebab nu muqarron contohna naon tadi? Gerhana, ya, istisqa. Salat anu mutaqaddim contohna naon sebabna teh?
salat qadha menang eta mah. Oge pengecualian adalah anu salat nanti di tanah haram Mekah eta mah teu aya waktu nu diharamkeun. Nah ya sareng hari Jumat ketika istiwa eta pengecualianana. Itu adalah 5 waktu yang diharamkan untuk mengerjakan sholat kalau sholatnya tidak ada sebab atau sebabnya sebab mutaakhir. Adapun sebabnya mutaqaddim atau sebabnya muqarron atau ketika di tanah haram Mekah atau sholat Jumat di sholat pada hari Jumat itu tidak ada larangan. Ketika istiwa hari Jumat banyak khusus itu tidak ada larangan sholat dina waktu itu. Wallahu a'lam. Rabbin fa'na bima 'allamtana na alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih 'alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'limin anta zuqana wasi'ah wa anta amalan habita wasul pangaosan habita wasul pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajambaran ka amalan subhanallah